Bu Haji, kadangnya tuh cek Pak Ustad tadi. Atunya kadangnya edo, atuh da panghareup geuning tadi. Berarti mun kadangnya mah kudu rajin sodako cek Pak Ustad kita tadi. Atuh da asok, pan geuning teh kudu ge di papatahan ku maneh Heuh sok, tapi sok saeutik abi mah geuning meren. Ah, gede-gede teuing, bisi gede teuing pahala Bu Haji. Poe ayeuna Bu Haji can mere sodako ka abi. Itu sodako Bu Haji. Ah, sama ai tadi gorengan, geuningan, lote, karedok, bakso, bubur ayam, eta ku Bu Haji dipangbayarkeun. Da eta mah lain bentuk duit hayang lage duit, bi mah sodako mah. Mata duitan maneh manu puguh mah. Hayu buru edoh ah sia mata duitan teuing. Bu Haji menikoret. Bu Haji, tadi ningali teu anu gegeran abi. Naon seta tadi anu gegeran maneh kunaon? Eta Bu Haji, anak teh teu nyaaheun, mun buka dadahar teh sok dibawa ka kamar. Ah sia mah di masih kitu ngagosip we nya. Sadih ya, eta di mana deket tukang son? Mana? Jal, alaan apukat teh bisa diturunkan deui. Heeh nya. Heeh. Alaan Jung. Daripada diturunkan ku batur. Eueuhan geuning ka ogi apukatna ge hiji-hijieun. Atuh kan mah hiji-hijieun ditamahan jadi 2, meureunnan 2, tamahan hiji jadi 3. Bunuhkeun we teh lumayan. Buru teh awak ke badag atuh da reseng. Sok aja. Koclak, heeh koclak dah. Heeh koclak lumayan nogan meureun. Wa oge di imah. Emang oge geus di mana di edoh? Kabar mah beja mah kasus maling radio. Teh. Aya ceu tos di barana tuh. Eta tos mingonan. Kalahnya rimpang, nyaho darek mararenta eta teh. Kurang balik mah balik we. Karena oge. Karena apukat, tong sumpang simpang, kalau sumpang simpang, balik mah balik ka itu. Ya, baru aja lemah di dinya. Naon mana teh purunyus? Bebas atuh. Nya doh atuh. Geus si Haji edo tong didenge si Punyus mah da kitu, budakna bader. Geus hek turun, mah meureun jangan jorojak mah. Kenang lo bajak? Saeutik. Maningali apukat Cicing atuh da apukat mah apukat we, da lain kadu lain. habis si we apukat dia mah cara bembem. Si edoh mangirakeun jelema teh kos nu tar ngadang alpukat teuing Teuing nya si Hajinya. Heueuh. Pemae jal bere we. Bu Haji, cedo hayu nyepah lagi ka dieu.